Salah kita salah ku pamimpin, ulah loba teuing nyanyarikeun ka pamajikan, kudunya ka pamajikan. Sabab pamajikan lir ibarat indung nu ngalahirkeun, di mana keur ambek ka pamajikan, usahakeun ulah ngomong kasar. Komo mun pamajikan ditampar, ari pamajikan teh jantungna rumah tangga, mun pamajikan teu bagja, sapangeusi imah moal bagja. Di luar loba awewe nugaraya, omat ulah nepikeun ka kagoda, bising pinanggih jeung cilaka. Sabab mun pamajikan geus balik ka inung bapana, sok hese balik deuna. Gede leutik na resiko pamajikan, wayahna perhatikeun. Pamajikan bakal ngadoakeun, disambut pinuh ku kahemat. Di mana aya kasalahpahaman, sok bereskeun kalawan pinuh kebijaksanaan. Insya Allah rumah tangga pinanggih kabagjaan. Urang nyuhunkeun ka Allah, muga caroge urang sadayana sing saroleh, kitu deui ka bojo-bojo urang sadayana, cing janten istri anu solehah.